A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Wa anna Allah ta'ala la yabghudul habras sabil. Allah pang bendu-bendueunana ka kiai nu lintuh. Cek kiai sia. Atuh ini dina kos kieu tuh kumaha atuh? Bismillahirrahmanirrahim. Wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Wallahu alamu bimuradi bejakeun Muhammad wa kulu sok dalahar maraneh kabeh wasrobu sok ngararinum maraneh kabeh masitum sakahayang anjeun. Sakumaha nu geus diatur ieu dahareun anu halal inuman anu halal sok dahar nu halal nginum nu halal wala tusrifu cuman ulah leleuwih lantaran innahu la yuhibbul musrifin sanjana Gusti Allah mah henteu resepeun kanu leleuwih. Dititah lamun tadi khudzu zinatakum khudzu fil amr maedakeun kana wajib jang nutupan aurat kablah dituna mah sunah adab-adaban tapi di dieu mah kulu wasrabu aya amr amrna teh di dieu mamar lil ibahah sakadar menang doang eta ngabedakeun antara nu tadi khudzu zinatakum inda kulli masjid amr jeung ieu wa kulu wasrabu wala tusrifu amr amr keneh tapi penggunaan amrna lain deui nu itu wajib nu ieu mangan ibahah tah jangan lempengkeunana kumaha eta nu hese tuh pasti hese mondok teu ngaji teu teh hese kumaha tuh jangan ngadengekeun ge gadengena riweuh eta tah pibongkareun nu kos karetu masyaallah. Sedengkeun kapan di dieu teh aya huruf atap di dituna khudzu zinatakum inda kulli masjid kadieu aya huruf atap wa kulu wasyrabu wa la tusrifu eta huruf atap teh huruf penghubung antara kalimah nu ieu jeung kalimah nu itu dihubungkeun ku huruf atap ngaranna huruf atap penghubung eta teh aya nu mutlakil jami dan lain sebagainya. Kok bisa jadi beda? Nu tadi mah kapan jadi wajib, nu ieu mah kok jadi ibahah? Ieu lah nu koleng. Masya Allah. Dia kuna tuh kumaha teh? Geus eta kudu ibahah teh hese. Puyeng nama kos itu mah. Eta mah kudu nurun-nurunkeun kitab janggotan. Emang aya kitab janggotan? Nu jelema ge janggotan tuh kitab deui sarua. Hese. Ya cerita hese ngaji bela. Sik, silahkan dahar, hei, silahkan nginum sakahayang anjeun asal halal. Jadi dititah, dititah dahar jeung nginum teh dititah ku Gusti Allah. Lantaran memang geus jadi adat kekuatan manusia teh ku Gusti Allah geus dibagi-bagi. Aya nu kekuatan dahar jeung nginumna teh kuat samingguan. Sakali dahar saminggu. Aya nu kuat 5 poin, sakali dahar 5 poin. Aya nu kuat 3 poin, sakali dahar 3 poin. Aya nu kuat sapoe sapetingan, sakali dahar. Aya nu kuat sakali dahar genep jam. Genep jam kudu dahar deui. Genep jam kudu dahar deui. Jadi sapoe sapeting 4 kali dahar. Ulah disengsarikan ulah. Nu kuat nang Allah, nu teu kuat nang Allah. Tinggal urang kembali ka diri urang, ai aing sapoe sabaraha kali dahar nanya. Balik ke diri urang. Oh, ai aing mah kumaha manggihna bae ja. Manggih isuk-isuk uduk sikat. Berang saeutik aya sangu sikat deui. Aya deui nu mau berkat sikat deui. Aya deui nu ngariung kasorekeun sikat deui. Aya deui anak mawakeun sikat. Tah mah teu dahar burung. Kulu wasrobu. Jadi ulah nyeungseurikeun ka nu sok dahar. Loba dahar lantaran di dieu ge dijelaskeun wa kulu wasyrabu. Nu ulah sote wala tusrifu, ulah leleuwihi. Berbagai ulama nyaritakeun tentang wala tusrifu. Artina ulah leleuwih teh hiji leuwih teuing datang ka kamangkaraan. Cara Raja Namrud. Raja Namrud dahar kudu ngeunah bae. Beres dahar, wow, nyana susurian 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 ke nyana ka WC dicolok deui. Ah, bolol. Utah ke istirahat sakedeung dahar deui. Wow, geus susurian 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 ke meunang mangsa saparapat jam 20 menit colok deui. Jadi hayang dahar bae blon eta teh. Pangeran Raja Namrud teh jadi ngaku pangeran. Nah, kos kitulah Raja Namrud. Ieu israf ngaran. Atawa israf teh hukum mastahaita ngadahar sakumaha kahayang urang, ieu hayang caplok, ieu hayang caplok, ieu hayang caplok. Hat, aya seubeuh nama seubeuh ngan sakumaha kahayang diturutkeun eta ge israf. Sarua bae. Kuduna kumaha? Sederhana. Bagi tilu cek Kangjeng Nabi di awak urang. Kokosong beuteung teh bagi tilu, sasulus jang dahar, sasulu seperti lu deui jang cai, seperti lu deui jang napas. Tah lamun urang bisa kos kitu, awak teger bae, awak sehat bae. Bagi tilu ye awak ye, ye beuteung. Seperti lu jang dahar, seperti lu jang cai, seperti lu kosongkeun. Urang mah eueuh kok kosong datang ka eta kadi malah mah dahar teh baruh budak turun heula digejlug usak kumaha karunggoni. Lain leuwih teh eta mah. Kulu wasyrabu wa la tusrifu. Lamun urang nyaritakeun sejarah Syekh Maulana Hasanuddin, Syekh Maulana Hasanuddin teh manehanana ieu 3 bulan sakali daharna. Pertama datang ka Banten sabulan sakali, pamajikanna saminggu sakali daharna. Eta nyana nyindiran ka pamajikan deuk iraha ibadahna sia mah atuh saminggu sakali dahar bae deuk iraha ibadahna eta saminggu sakali ge masih disindiran keneh bae. Ambo atuh pamajikan urang mah geus teu bisa ngomong ku kumaha. Eueuh ibadahan ngan dahar malulu. Saminggu sakali disindiran. Mikir pamajikanana, naiklah sebulan sekali. Kulantaran naik sebulan sekali, Maulana Hasanuddin 3 bulan sekali. Masya Allah kari. Nyindiran deui. Dikira ibadahna teh si sebulan sekali make dahar. Oh, cek pamajikanana kumaha ieu. Oh, hara ujung-ujungna Syekh Maulana Hasanuddin mah 6 bulan sekali daharna. Turutan ku sia jengker sia. Ulah saturut-turut dah. Lamun aya hiji waliullah, lamun aya hiji jelema suluk, lamun aya hiji jelema ndek ibadah ka Gusti Allah, 5 poe nya nan candahar. Kabeneran geus 5 poe candahar nya na ngomong, aduh beuteung lapar amat. 5 poe teu dahar nyaritakeun beuteung lapar. Eta teh cak guruna, sia ulah ibadah suluk di pasar sia cicing. 5 poe sia ngarasa lapar, ulah suluk sia cicing di pasar dahar bae sia. Eta 5 poe ge teu meunang nyebut lapar, jelema deuk jadi wali mah teu meunang. Teu meunang. Geus bae. Urang mah pan lain 5 poe. Urang mah lain 5 poe. Isuk-isuk ngaji ngadaruduk 2 piring jeung endog 5 sagegede. Pohara kan? Eureun ngaji geus kieu deui bae. Padahal sia lapar aing. 5 poe jelema ibadah ka Allah 5 poe nyebut lapar. Gas, ulah diteruskeun sia ibadah cak guruna. Ulah diteruskeun cicing di pasar dagang sia kos kitu mah. Masya Allah. Gusti Allah kan. Sayyidina Umar nyekelan beuteung kieu. 2 poe candahar. Kabeneran kapanggih jeung Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sidina Abu Bakar Siddiq nanya ka Sidina Umar, aya naon? Ulun minta tulung cek anak kunaon? Ieu beuteung geus diganjel cenah ku batu. Emang kunaon? 2 poe teh dahar. Kula masih 3 poe. Oh. Geus 3 poe, 3 poe kunaon mah. Iya tuh. Itu izin Sidina Umar kieu we. Itu lah cek teh. Geus 3 poe mah. Geus pararias. Kapanggih jeung Sidina Ali. Ali, sugan aya dahar. Eh kitu kunaon? Teh tuh diganjel ku batu. Sabaraha poe eta? Umar 2, ieu 3. Kula geus 4. Poe. Geus atuh cek. Urang bebeja ka Kangjeng sugan di Kangjeng mah aya. Ayo. Datang ka Kangjeng seuri bae Kangjeng geus dibukakeun ku Kangjeng batu di dieu tah. Batu kula geus saminggu teu dahar cek Kangjeng mah. Geus baralik bae sia. Masya Allah karim. Kos lalagaan tapi memang kos gitulah perjalanan ahli Allah. Gusti Allah nu agung. Ai urang mah pan lain kitu urang mah. Sia gede amat beuteung ustaz dahar alhamdulillah ya rabbil alamin. Eta di kantong ieu ge bekal. Alhamdulillah aya bebekalan di dieu. Naon? Atuh lontong aya, roti aya, bacang aya. Masya Allah, wahara amat. Ai itu tuh tas itu ge sarua. Itu mah bangsa roti-roti kering. Ah, budak sabulaneun moal seep. Batur mah 2, 3, 4 saminggu Kangjeng Nabi teu dahar, ari ieu mah bebekalan jang saminggueun ge liwat. Pan jauh jasa tah urang jeung nyana, ai hayang ka sorgana mah akur. Perjalanan anu jauh. Aduh Gusti Allah sakararisi, sakararisi. Lamun nyaritakeun tentang para wali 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 wali, aya anu sabulan teu dahar, setengah bulan teu dahar, saminggu teu dahar, geus lumrah nu sampai sapeuting mah teu dahar teh, lumrah jasa tah mah. Tapi Sufyan Sauri mah Tuan Syekh Abdul Qadir nyaritakeun dina kitu Fathur Rabbani, nya nama daharna gembul. Sufyan Sauri mah gembul nya nama daharna. Malah lamun aya tamu mah kumaha dahar dahar dahar, wah gembul jasa. Beurang dahar ke sore dahar deui. Tapi ketika salatna ibadahna eueuh nu tanding. Mun geus salat salat bae ceurik terus-terusan. Salat ceurik eureun subuh. Kitu bae eta mah daharna gembul beurangna, isuk dahar beurang dahar sore dahar deui. Tapi lamun geus salat, salat ceurik, salat ceurik, salat. Tentang cek Tuan Syekh Abdul Qadir, ulah dituturkeun daharna ku sia. Nu ngaran Sufyan Sauri mah tah tuturkeun ibadahna ku sia. Ai daharna ku sia katuturkeun. Ai salat henteu. Aja urang mah pan babagi atuh dahar-daharna katuturkeun kiai itu. Siapa? Odo. Urang nu babarina bae. Nu babarina bae nuturkeun teh. Kasimpulanna nama nu jelas mah urang ulah ujub, urang ulah suuzon ka batur. Endek dahar bae, endek biasa bae, endek eta mah urusanana urusan kebiasaan. Nu penting ibadah ta'alluqna qalbu ka Gusti Allah. Nah, nu mantak aya kiai teu naek-naek. Lantaran ka batur ibadah di mana dahar malulu nyana seban lantaran puasa bae aing geus 12 tahun puasa bae cek nyana. Daharna ge aing masa comot. Mana bisa jelema dahar bae bisa ka Allah. Ujub moal naek-naek. Moal naek-naek. Tak urang asa ka asa ngeunah kos kieu urang beuki dahar pan. Asa kahatean gitu maksudna. Emang sia mah tolol ieu sebenarnya mah. Itu geus dibabagi. Nah, kulu silahkan dahar nu halal, wasyrabu silahkan nginum nu halal masyitum sakahayang anjeun, cuman wala tusrifu ulah israf ulah leleuwihi. Nu mantak cek Kangjeng Nabi iyyakum wal batnah minat ta'am syarab. Sing hade maneh ulah seubeuh teuing dahar, ulah seubeuh teuing nginum cek Kangjeng Nabi. Fa innaha mufsidatun lil jasad, murisatun lis saqam, muksilatun anis shalah. Lantaran seubeuh dahar seubeuh nginum ngarusak kana jasad, ngawaris kana gering, jeung mumul kana salat. Coba ge urang tas magrib dahar subuh, jasa subuh nginum subuh, jasa haju ngadenge sora azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Aduh kieu. Allahu akbar, Allahu akbar. Rokok ditenden di asbak. Asyhadu an la ilaha illallah. Teu nyaho tah ka la ilaha illallah. Ngan datang ka asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Heuh, beureum murah. Eta teh nyaho la ilaha illallah. Pamajikanna mah pajar Ki Haji salat teh ka masjid. Beres dia sepi pan eueuh tok trak tok trok. Aing geus beres teh ka haji. Sugan teh ka masjid. Orenganan ambo rokok kena samping. Kabolong. Teh Ki Haji oplok. Diudangkeun ka haji, haji udang. Beak ke samping tak rokok. Ye, emang geus adzan, lain geus adzan dia jam jam sabaraha. Emang teu ka masjid? Ji, adzan geusan. Aya adzan geusan. Teu nyaho, eta sebeuting dahar sebeuting nginum. Atawa teu dahar teu nginum sarua. Allahu akbar, Allahu akbar, teu dahar teu nginum lapar. Sarua ya bae. Asyhadu an la ilaha illallah. Jadi urang mah lapar teuing hees. Sebetting molor. Oh bener nak. Oh bener nak. Tadu manteke iya kumwal badda minat ta'am masalah ulah sebeting, sebedahar sebinum ngarusak kana jasad, ngawaris kana gering. Eta teh jasad teh rusak, gering akibat tidak makanan. Komo ayeuna makanan kimia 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 mah. Jeung mawa kesel, mawa mumul kana salat. Mantak wa alaikum bil qasdi fihi ma. Maneh kudu sedengan cek Kangjeng Nabi dahar jeung nginum teh fa innahu aslahu lil jasad. Sedengan teh ieu ngabereseun kana awak wa abadu minas salaf jeung ngajauhan tina leleuwihi wa annallaha ta'ala la yabghudul habras sabin. Allah pang bendu-bendueunana ka kiai nu lintuh. Cek kiai sia. Atuh ini dina kos kieu tuh kumaha atuh. Wa innallaha la yabghadul habras samin. Sanyana Allah bendueun jasa ka ustad ka kiai nu awakna lintuh ku dahareun maksudna. Loba dahar. Bendueun Allah. Cecak-cecak nyana jadi kiai, loba dahar komo mun teu jadi kiai asana ieu mah ye. Boga restoran masalah. Wa annar rajula la yahlaka hatta yusrafa syahwatu an dini. Sanyana hiji jelema bisa ngarusak, bisa rusak dirina lantaran nyana syahwatna ieu ngelehkeun kana agamana. Nah, dibere ilmu, dititipan ilmu, tapi pikiranana kana dahar bae kurang kana agama. Tapi lamun kieu mah dahar aing nginum aing jang negeran agama. Aing mah dek dahar dek namateun Al-Qur'an, aing dek dahar dek inum dek salat aing 100 rakaat tengah peuting pokona mah. Aing dek dahar dek inum nu seubeuh jang mutolaah. Eta mah masalah kos kitu mah. Eueuh masalah. Ieu mah lain pan asal dahar seubeuh nginum seubeuh haju bae. Sakumaha kotok dek endogan plok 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 plok. Plok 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 dingeunah-ngeunah pan anggelna kitu. Geus teu nyaho inget bumi alam. Ieu dahar. Aya carita dina kitab Ajaib karangan Imam Karmani. Aya dokter Nasrani, tabib Nasrani nanya ke Ali bin Husain bin Waqid. Ya Ali, laisa fi kitabikum min ilmi tib syai'un. Kitab anjeun mah kitab Al-Qur'an eueuh nu nyaritakeun tentang ilmu kedokteran sakmet ge eueuh. Beda jeung di kitab kami Injil. Dina Injil diterangkeun wal ilmu ilmani ilmul abdan wa ilmul adyan. Ilmu dua, aya ilmu patali jeung awak, ilmu kedokteran, aya ilmu patali jeung agama, syariat. Injil mah tampil dengan prima. Ku kami setelah diteliti di Al-Qur'an, laisa fi kitabikum min ilmi tib. Eueuh nu patali jeung ilmu kedokteran. Lamun nanya ka urang, urang heuheuhan. Tapi kulantaran nu ditanyana cucu Kangjeng Nabi Ali bin Husain bin Waqid. Begala lahu, sambarangan. Qad jama'a Allahu ta'ala tiba kulla fi nisfi ayatin min kitabih. Allah geus kumpulkeun ilmu kedokteran, seluruh ilmu kedokteran teu kudu loba-loba dina Al-Qur'an, sapotong ayat. Dengan sepotong ayat seluruh ilmu kedokteran tercakup. Injil mah kudu babarabayan, yola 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 loba teuing, hese nalarna. Al-Qur'an setengah ayat seluruh ilmu kedokteran aya. Wih. Sok dokter parah amat sih. Ye, Quran mah tampil dengan prima, teu kudu ayat-ayatan cara Injil, sapotong ayat. Gue cek tabib Nasrani, cek dokter Wamahia, coba mana ayatna? Baca kunyana. Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Sok dalahar maraneh kabeh untuk menjadikan kekuatan awak, lain ilmu kedokteran sinaon. Wasyrabu, inum kumaneh minuman-minuman anu halal, tapi wala tusrifu, ulah loba teuing, lantaran lamun loba teuing cek ilmu kedokteran ieu teh bakal nutupan karena pernapasan. Nah, nu mantak kudu disedengan bae, dahar seperti lu, minum seperti lu, ieu lolongkrang seperti lu. Lamun kos kitu nuturkeun Al-Qur'an, seluruh manusia di alam dunia bakal sehat. Kurang kumaha ilmu kedokteran? Wih, jahe jagian teh. Ulah main-main dengan Al-Quran mah. Masya Allah. Cek eta dokter Nasrani, wala yusiu min rasulikum syai'un fitib. Ternyata teu nyaritakeun tentang awak patali jeung ilmu kedokteran. Mana nu nyaritakeun tentang ilmu kedokteran? Eta mangan patali jeung dahareun patali jeung inumeun, euweuh nu nyaritakeun tentang patali ilmu kedokteran. Hehe. Cek Ali bin Husain, jamaah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atiba fil kasir bi alfadin sirah, dengan bahasa nu saeutik dicokot tina kulu wasyrabu wala tusrifu, timbullah ucapan Kangjeng Nabi. Wa ma naon ucapan Kangjeng Nabi? Cek Kangjeng Nabi, al maidah baitud da wal himyah rasul kulli da'in wa atikula badanin ma'waddah. Cukup dengan sakitu, itulah ilmu kedokteran, menang nyokot tina kulu wasyrabu wala tusrifu. Artinya kumaha cenah eta? Menang ngaji dong. Wah, payah teh dokter. Al maidah baitud da. Kadut, ieu kadut beuteung tempat penyakit. Wal himyah ra'su kulli dawain. Pantang ieu adalah sumber daripada obat. Wa atikula badanin, bere ku maneh awak ma awat tahu. Naon nu geus kabiasaan ka awak ngeunahna mana silakan. Etalah jang ukuran kesehatan. Lantaran awak manusia dibagi ku Gusti Allah beda-beda. Darahna aya darah A, aya darah B, aya darah O, aya darah OTM, macam-macam. Liwat teuing teh mah ilmu kedokteran. Beda-beda kekuatan anak, kadar berpikirna lain-lain, kadar awakna lain-lain, suhuna beda-beda. Aya nu akur di tempat panas, aya nu akur di tempat dingin, aya nu akur di tempat sedang. Jelema aya nu betah dina daerah tropis, aya nu betah di daerah panas, aya nu betah di daerah dingin. Sakumaha hewan, onta hayangna di nu panas bae. Ketika dibawa ke nu tiis, nyana ngomong, "Tidak betah saya." Mantak otak nu aya di Bogor, nu aya di Taman Safari, eta teh kekuatanna paling 6 bulan dibawa deui ka Arab, ganti deui. Nyana geus ngomong bae, "Waduh, teu betah," cak nyana. Balikeun deui kula ka Arab. Teu betah nyana, lintuh dibawa ti ditu ti Arab ka dieu. Wah, ditonton kurang Indonesia gede amat, gede amat, gede amat, 6 bulan kuru. Bawa deui. Aya numbungan jasa di nagri anu tiris hayang dinu panas bae model onta. Aya nu hayang dinu tiis bae dibawa ka nu panas mun kebo. Pernah pan kebo dibawa ke Mekah ka ditu atuh jajaretean. Aduh, cek nyana ujang gupak aing. Aduh. Teu betah moal mangi kebo di Mekah kajian kumaha ge moal mangi. Eueuh jang gupak cek nyana aing. Wah, hese jasa. Teu betaheun nyana mah betahna di Cikupa. Lo jang gupak lo bacak nyana di Cikupa di Bojong eta eta. Tah manusia ge sarua jeung hewan. Ku ayana sakitu kieu ku ari mah. Dahar ulah loba teuing lantaran ieu kadut baitudda. Coba kuari pantangan. Naon anu henteu akur jeung diri sorangan, urang boga rarasaan. Eta mah pokokna kembalikan ke awak masing-masing. Ati kula badanin ma awak tah. Sakumaha awak sorangan nu ngarasakeun. Dokter mah hanya mere jalan, mere jalan, mere jalan doang. Kangjeng Nabi mere jalan, mere jalan, mere jalan, mere jalan. Nu ngarasakeun urang. Kembali ka urang. Nu mantak cek Imam Ghazali di tafsiran ti dia. Sehingga ada ente ngajaga awak lain cek dokter, ngajaga awak lain cek sasa, cak urang sorangan. Urang nginum, aku henteu sih mun urang nginum cai tiis. Sanajan Kangjeng Nabi nganjurkeun make cai tiis aya teu akur, ulah. Akur henteu sih nginum cai panas? Lamun memang akur, sanajan diulah-ulah, ai akur mah nginum bae. Akur henteu sih ente lamun ngadahar daging hayam atah? Teu akur, sebab akur jeung ucing, ulah. Akur asak asak mah akur, eueuh masalah. Daging embe akur henteu ka diri urang, awak urang akur, dahar. Teu akur, ulah. Daging sapi akur teu ka urang? Akur. Teu akur, ulah. Daging munding gitu kene akur teu? Akur. Teu akur, ulah. Lauk perlaukan, perlaukan urang lamun ngadahar lagut, oh iya kakap, teu akur, ulah. Akur sek asal wala tusrifu. Iya, iya, cumi akur teh jeung awak urang? Aing mah asal ngadahar cumi be alergi atuh, ulah, nyiksa awak sia. Ai akur mah los, tapi wala tusrifu. Kitu kene hurang. Aing mah lamun ngadahar hurang nu gede henteu nanaon, nu leutik teu nanaon. Atuh akur teh sia mah. Beuki ngarana tuh manis ditafsil-tafsil gede jeung leutik segala. Nah, bedana gitu urang anu gede mah ngeunah cek nya. Ada tuh mahal tah mah. Akur tuh los tah mah. Tapi lamun teu akur atuh ulah. Nah, contohna urang kamari keur nyabak ka Yordania. Geus lapar beuteung teh, isuk-isuk tarurun ti hotel teh, ti kamar ke tempat resepsi. Weh, geus dihayalkeun dahar pasti ngeunah jasa. Barang datang ka handap teh dahareun teh, Masya Allah, cak nya mah meureun bagus jasa horenganan, teu aya beda di Mesir, di Yordan. Kos kararitu bae nu kaluar teh, potongan nu kaluar isuk-isuk teh asa gegede kieu koneng percis. Mun dibayangkeun ku urang kos eta asal dek dahar bae, satu sisi beuteung lapar, di sisi lain pasti kapanggih jeung eta deui. Bener bae, percis potonganna kos eta, ngan dicorok doang gitu. Barang barang ngalat teh sok aya ngahayal saeutik, akur amat ye gedena jeung konengna akur. Kulantaran eueuh deui dahar dia dipaksakeun ku urang. Sanguna teu akur jeung sangu urang, sayur teu akur jeung sayur urang, letah nyana jeung letah urang tepan beda. Atuh tungtung nama, tungtung nama, sanajan daging, sanajan sayur, untung be aya anu mawa teri, dicampurna jeung teri kede bae. Tah, iletah akur dan nu mana akur ku mana. Urang Arab mah dahar jeung roti, urang Arab mah korma teh dahar. Coba paksakeun ku urang-urang dahar korma jeung roti isuk-isuk, bahasana jam 11 mencret. Kajian koko mah tuh beda tuh kan. Nah, mantap iya ya, ati kulla badanin ba'wat. Sakumaha kebiasaan urang naon nu akur asal wala tusrifu. Kurang kumaha cek Ali ke dokter Nasrani, kurang kumaha untuk menjaga badan? Satu, makan yang sesuai dengan badan masing-masing dan jangan terlalu lebihi. Waduh. Yang kedua adalah pakai pantangan-pantangan. Kalau memang di situ gak akur dengan pedas, pantangilah pedas. Kalau memang di situ tidak akur dengan daging kambing, pantang daging kambing. Pantang, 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 pantang. Nu mantak diriadohan. Urang deka Allah mah make riado, make pantang-pantang, seluruhna pantang. Kabeh, ieu hampang awak teh. Lamun nu akur, nu teu akur mah dahar bae sih. Ulah keur zaman baheula keur ngora, dongeng saeutik. Dongeng saeutik. Riadoh di Cirebon jeung babaturan. Dibere sanguna ngan sakieu doang kan. Hiji sacomot doang, maghrib sacomot. Aya nu geus ngorandang-ngorandang ka sumur teh geus teu kuat. Kulama kuat bae. Eta babaturan sapuluhan kageteun. Ente mah cenah kuat amat. Aing mah alhamdulillah. Pokoknya ku Allah mah masing-masing diberi kekuatan geus ulah hese-hese nya ngorandang nimba ge geus teu kuat teh nimba ku kula ipang nimbakeun. Misalna mang 3 poe, 4 poe, 5 poe, saminggu teh. Ente mah cenah kuat. Wih atuh. Dibere dibagi-bagi ku Gusti atuh geus. Lain kok bangunna ceng haram. Wih atuh masalah. Geus kalaluar tah saminggu 20 hiji poe, 40 40 poe geus kalaluar, urang mah sehat bae pan. Geus baliknya mah karoruk henteu. Nya nama kuru tinggal tulang doang 40 poe kula teh. Sehat. Bari nungguan mobil aya ente pancen pan sehat amat. Tuh aing mah dahar sih. Pancen teu kajawan. Moal aing moal kanyahoan. Pan itu bisa kos gitu pan dahar ge diluluskeun bae teh ku kiai. Atuh lain deui aing mah. Aing mah dahar teu kanyahoan ku kiai. Ya aing ge nyaho kiai ge dahar. Atuh aing mah tuh kompetisi jeung kiai. Ulah sok nipu awak. Aing ge teh inget ka ieu ye. Atiqul badan mawat tau. Dipaksakeun sacomot sakieu urang teu kuat mun paeh aing. Mantak beres tah. Zat meme salat isya kula mah ka warung heula. Geus tungguan sia di dieu. Geus ka warung dahar. Cepet dahar. Bangun teu dahar teh kitu, bangun teu dahar. Datang ka kuari nya lamun inget sok marah udah siap. Nipu aing hadena aing teu paeh cek nya. Tuh, tuh, urusan pribadi tuh kos gitu Pak tuh. Atuh aing tasbih ragak deui ragak deui. Mangkani kita maca kulu pan sapeuting 1000 pan. Ragak kocek. Kocek. Ya jago urang wiridan teu beres, awak teu beres. Ai urang mah tegep atuh biasa. Kulhuna ge empat bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu samad. Nya ge kageteun sia tanaga gede amat cek. Atuh atuh dahar jinganan. Nipu tuh kos gitu. Tah itu kuat ulah sing dipaksakeun. Ai akur urang. Ternyata diluluskeun ku kiai. Lulus cek nya hasil isi horohna lulus tuh. Masya Allah, dalalakon keur ngora eta kos kitu lulus bae biasa. Nyana mah nyana anu daharna sacomot nu aya nu teu lulus duaan urang Bandung. Teu lulus, ieu mah teu lulus kudu ulangan terus ya. Nya teu dahar nya teu lulus. Masya Allah, iya ya pantang panjang. Lamun di non gitu ngaranna dipetakeun praktekna bahasa Kangjeng Nabi Al-Maidah baitud da wal imya rasul dawa wa atiqul badan ma'wata panjang. Imam Ghazali nu nerangkeun panjangna. Masya Allah pohara jasa. Eleh dokter teh akhirna faqala cak dokter Masya Allah ma caraka kitabukum wala nabiyukum Jalinus tiban pohara amat. Horenganan kitab anjeun teh ngaleuwihan dokter Jalinus. Pan sumber ilmu kedokteran teh Jalinus ngaranna. Dibejakeun tah seluruh ilmu kedokteran teh dina Injil di Jalinus. Berarti ngaleuwihan kitab Jalinus ieu mah pohara jasa Al-Qur'an. Akhirnya asup Islam nya. Tuh batur mah kos kitu debat lantaran ikhlas dijawab sapotong ayat kulu wasyrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Asup Islam. Masya Allah. Ieu keur carita jeung kafir, keur carita jeung papada jelema muslim, papada jelema mukmin, ngan nyana mah aya di golongan maksiat. Mayoritas manusia teh kapan maksiat mayoritas tuturkeun ku urang omongan-omongan jelema tukang maksiat moal ecreug kajen ku kumaha. Tinggalkeun jelema nu tukang maksiat mah ngomong nage ngaraheutan kana hate. Senab kana jajantung nage belu urang nage. Bahasa belu teh hebat teh belu tah. Geus kebal teu kaluar teh belu aing mah. Belu aing mah. Tah eta. Moal beres nutur-nutur kan geus. Ngomong nage kos kieu. Ulah sok nutur-nutur kiai anu ortodok. Moal maju sia kajen ku kumaha ge. Kuari di dunia geus ngeridit kabeh. Kiai geus loba nu ngahalal-halalkeun, ja aya Qur'anan aya dalil komo kiai di Golkar mah tama geus 150% ngaleuwihan 100 tama. Geus organisasi ge berbagai organisasi geus ngahalalkeun, aya ge tokoh-tokoh NU nu ngaharamkeun tama kasup kana ortodok nu baheula. Sia nuturkeun kiai kos kitu moal maju nagara, moal maju diri sia. Tuturkeun ya urang ya kemajuan nagara, kemajuan bangsa, kemajuan urang perekonomian jeung perpolitikan. Urang nutur-nutur nu kos itu moal aya anggeus teh yudillu an sabilillah, nyasarkeun kana jalan agama Allah. Cilaka sia nutur-nutur kos itu. Ye emang kumaha kitu. Lah sok nutur-nutur kiai nu kos itu cek nya moal maju. Segala partai diberihan bae ku nyana. Oh partai mah deuk kumaha nagara. Organisasi diberian bae moal beres, nuturkeun kieu kos kitu mah geus bae ieu urang ngeunaheun bareng urang ngabajukeun bangsa jeung nagara. Duit menang urang, ibadah tenang urang, kadang-kadang pan urang ge atuh ndek dijadikeun di nagara naon, geus ulah nutur-nutur kieu kos kitu, yudillu an sabilillah. Cilaka emang kumaha gitu. Engkeu-engkeuyan bari teu nyaho maksudna. Kudu dikanyahokeun heula atuh maksudna, kira-kira akur jeung agama milu, teu akur ulah. Nah ulah kitu ayeuna partai lain ulah bener henteu. Ketika partaina bener nu ngalaksanakeunna bener apa henteu? Ketika bener milu, ketika teu bener atuh ulah. Salametkeun diri urang je nu tanggung jawab di akhirat jalain pimpinan partai. Nu bakal nyalametkeun di akhirat teh lain pimpinan organisasi, nu bakal nyalametkeun di akhirat jalain bupati, lain camat, Allah. Belah dia makhluk Kangjeng Nabi akur henteu jeung kahayang Kangjeng Nabi, akur jeung kahayang Kangjeng Nabi tuturkeun, tak akur hehe tak tak ulah. Jangan di ortodok ortodok sadaekna sia ngortodok aing moal kebel siap modar kajian kapanggih jeung Allah sia. Ulah sacablakna sungut sia ngahayu-hayu karena dolalah, cilaka sia. Tah lamun geus kos kitu serem serem ieu mah, malah nanyakeun kok can aya ngajak-ngajak ih, aing geus arateul ieu hayang gerak-gerak ieu, asana motor aing teh teu kabensinan kuno kos kitu teresep aing mah. Jadi henteu eungkeuy-eungkeuyan teh tah aing mah lamun geus waduh hidup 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 tah aing mah asana gairah hirup mantap. Itu nu penting mah asal aya uang eta bae lah, bensin, uang makan jeung aya uang cecep saeutik lah atuh. Geus teu mikiran akhirat kuari mah. Gusti Allah tuturkeun. Tuturkeun omongan-omongan mayoritas. Lamun anjeun nuturkeun aksara man fil ard, mayoritas manusia nu aya di muka bumi ieu yudillu bakal nyasarkeun ka anjeun, kabawa urang kaciwit, kabawa daging ka ditu. Urang henteu dididik ku ilmu tasawuf, henteu dididik ku ilmu thariqah, ngeungkeuy jeung nu kararitu hayang nyaho eueuh tungtung. Kuari pilkades, kamari pilkada, kamari ieu pilgub, sakedeung deui bakal pemilihan partai, sakedeung deui pilpres, balik deui pilgub deui, pilkada deui, pilkades deui, partai deui, pilpres deui, balik deui. Hayu bae. Modar masih kaya aya di dinya. Rugi urang. Ji deuk kumaha? Ai geus atuh kudu kumaha ieu nagara? Henteu kudu kumaha. Ieu urang pajukeun. Deuleun nu jujur jeung nu adilna di partai mana pimpinan nu jujur jeung nu adil, ayo tuturkeun. Nu bangon deuk ngabangun negara jeung bangsa tuturkeun ku urang satungtung aya mangga eueuh keheulanan atuh. Kamari nu mantak nuturkeun Gus Dur kiai salat nya mah ahli Allah ngomong ka kaler ka kidul celenah-celenah celene eta mah urusan pribadina, tapi nyana boga tekad ngebangun bangsa jeung negara. Buktina apaan? Pecat, pecat, ya pecat guys, bila perlu pecat kabeh, cek tinggal aing bae sorangan. Amerika kaget kok ya dipecatan aya naon, ternyata nyahoeun nyana teh karena sandi-sandi politik nu keur hancur-hancuran. Ah, Departemen Penerangan ini adalah markas tikus dan lain-lain sebagainya. Oh, berarti bener ya Gus Dur, buta mata ieu, mata hate bentak. Nu kuari mah buta mata ieu, buta mata hate. Mana kuari nu endek ngabangun bangsa jeung negara? Aya tuturkeun. Ja kudu aya pamimpin mah. Mau tidak mau tetep kudu aya, mun eueuh urang doraka jieun ku urang. Baca heula ku urang, kumaha ieu, kumaha ieu, kumaha ieu, kumaha ieu, kumaha ieu. Tah, ke kukula bakal diterangkeun hiji-hijina, tenang. Asa ulah kaburu pae we nu kolot ye. Setahun deh bakal kayak Abu Rijal kumaha sosokna. Kemudian atuh Palo bagaimana? Tete, kemudian atuh ayeuna mah Prabowo bagaimana karakter bangsa dan lain sebagainya dicaritakeun, insya Allah. Kemudian desas-desus Megawati dek naik deui, engke dicaritakeun ku kula. Bahkan SBY nangis ngumpulkeun beberapa tokoh karena nya nangis dua periode teu bisa, bakal naikkeun pamajikan, dicaritakeun ku kula bakalna. Tenang, tenang, pokoknya ngaji bakal carita nagara engke bakal urang. Ye, terakhir Bung Jenggot. Eta urang ge kudu atuh jeung nagara ji atuh kumaha atuh pamimpin mangke diserang teu puguh teu karu. Ieu ngan nu mana ieu, nu mana tah, mantak tenang ke dibacakeun ku kula, dibacakeun sebab kula geus musyawarah jeung para syaitonir rajim. Aduh Gusti Allah, negara urang tetep bae kudu di rumah. Mantak ulah kaget, ulah kaget per provinsi dicokot satu tokoh ulama, tokoh masyarakat se-Indonesia yang memikirkan bangsa jeung negara kahareupna bakal kumaha, sebab perekonomian Indonesia 70% sudah oleh asing. Untuk memulihkan kembali, yuk, di luar tokoh-tokoh partai, di luar kandidat-kandidat nu geus nongol, urang musyawarahkeun barangkali aya jelema nu terpendam anu kira-kira bisa diusung ku urang. Urusan partai kecil eta mah, urusan anak sakadar urusan persyaratan birokrasi engke ge bisa diterapkeun lamun memang aya. Nah, ieu teh keur berpikir sampai kadinya. Ih, lain leutik-leutik pemikiran ieu teh. Yuk, urang berpikir, ih, Indonesia dek dikumahakeun. Tah, lamun urang diajak berpikir kadinya pan puyeng. Puyeng diajak berpikir kadinya di rumah ieu teh. Politikna kurang geus acak-acakan, perekonomian geus acak-acakan, budaya geus acak-acakan. Ieu teh dibutuhkeun sosok pemimpin nomor 1 nu bakal bisa minimal ieu teh 50% bae heula. Berarti atuh ndek ngarobah naon ieu? Ndek ngarobah karakter, sistem. Oh, lain lalagaan. Kamari ge urang ngarobah sistem melalui reformasi kos kieu. Ieu dek dirobah sistem, lain letik-letik ngarobah. Eta teh keur dipikiran kuari. Sebab ieu urang lamun terus kos kieu, sosok nu aya teh ieu kos kieu kabeh geus dibaca. Nu mantak kuari dibutuhkeun ge berarti sosok nu aya teh ieu teh ham-ham. Iya, ham-ham ieu teh bakal bisa apa henteu mawa negara. Ih, lain lalagaan. Lain lalagaan, maka Ki Hasyim Muzadi bakal dimunculkeun deui, Din Samsudin, Tivan bakal dimunculkeun deui. Kumaha ieu jang negara? Engke bakal Kisah Hal Mahmud bakal dimunculkeun deui, orang Muhammadiyah Amin Rais bakal ngomentar deui. Ieu teh aku naon ieu? Sosok nu aya nu nongol kuari diperkirakan kurang pati mampu bisa mawa negara. Ulah lalaga. Ieu teh keur neangan jelema nu otakna sarua jeung otak herang kos bool monyet. Nu bakal ditendeng di tengah-tengah lapangan, anu bakal kadeuleu ku manusa balerea. Oh, aya otak di tengah nagara horenganan. Tak ieu nu keur dipikiran teh. Ieu ngaji tafsir ka mana ieu? Teh ya. Mun urang nuturkeun nu garetu yudillu an sabilillah, cilaka. Entak kudu dikuatkeun batin urang. Hirup bae aing tetep takwa ka Gusti Allah. Lah, moal kabita aing mah kudu kos kararitu. Moal kababawa aing mah kudu kos kararitu. Diasingkeun bae asal dipake karido ku Gusti Allah. Titik. Tah, neangan karakter nu model kos kitu. Ulah haju ieu mah cenah urang mah asal kukumpulan bae, hitung-hitung eta bae aya nu hajat teh gumbrang gembrung gumbrang gembrung gumbrang gembrung ke eureun. Ke urang kukumpulan deui plak durung plak durung plak durung plak durung eureun. Nah naonna kuari teh aya nu kos kararitu tah. Kos kararitu kiai bahasana geus urang mah seperti mah kukumpulan bae di dieu plak durung plak durung plak durung ke bubar. Ke urang kumpul plak durung plak durung je. Ieu kiai ondo amat pikiranana. Cilaka Muhammad nutur-nutur wawasan, pikiran, pendapat ku per Mekah. Ulah wa intaya hum illa yakhrusun. Nuturkeun anjeun ka maranehana teu aya deui kecuali nuturkeun sangkanya nama teu make aturan-aturan. Jeung deui sama sekali eueuh nanaon kecuali bohong. Inna rabbaka saatnya nyana pangeran anjeun Muhammad wa a'lamu maha uninga nyahoeun may yadillu an sabili jelema ka jelema nu nyasarkeun apaleun uningaun a'lam bil muhtadin ka jelema anu dibere pituduh atuh kudu yang Allah sasar nyasarkeun apal Allah anu menang pituduh nuduhkeun apal Gusti Allah ke fayujazi kullan minhum bakal dibales ieu jelema nu nyasarkeun jeung nu nuduhkeun tetep bakal menang balesan ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sesuaikan jeung aturan Muhammad. Fakulu mimma dzukira ismullah. Sek silakeun dalahar hewan anu ketika disembelihna dipencitna disebut ngaran Allah terhadap penyembelihan tersebut, yakni eta teh sebagai label mukmin maca bismillahirrahmanirrahim. Kerta dibaca lagi sebenarnya mah masa nu penting nu bencitna jelema nu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun engke zikir Rasulullah eta mah hanya sekedar alamat sebagai label keimanan. Bismillahirrahmanirrahim sunnah. Mantak sing hade urang lamun ka Bali mayoritas Hindu di ditu pepencitanana teu sah. Sing hade di negara urang mah Bali atawa ka ditu ka NTT sing hade atawa ka ditu ka Manokwari NTT atawa kitu besi pepencitana model urang ka luar negeri, ka Amerika, ka Inggris, ka Jerman sing hade pepencitana, termasuk ke Singapura sing hade lantaran dirinya mayoritas adalah non muslim. Pepencitanana haram teu meunang didahar kurang kurang halal ngadahar ketika hewan nu dipencita ku jelema mukmin, jelema muslim. Ieu ayatna fakulu mimma dzukirusmullahi alaih in kuntum biayatihi mu'minin. Lamun aya ranjeun kabeh ngimankeun ka ayat-ayat Allah, teu meunang sambarangan urang sing hade nyabakan negara-negara nu mayoritas kafir barang daharna kadaharan-kadaharan nu pertalian jeung pemotongan. Sadajan di urang ge pemotongan model di urang, pemotongan sekaligus make mesin teu sah. Mimiti pemotongan di urang teh dilesukeun heula hewan, sanggeus teh dilesukeun digejreg, brek, gejreg asup brek, sakali asup 10 jebret teu sah pemotongan. Sing hade pemotongan-pemotongan mah teh di urang geus dikuasai ku kafir. Daging-daging anu dikirim di luar negeri ka urang import. Nah, ieu ge sing hade nu mencitna di ditu saha. Sing hade urang meuli-meuli daging mun endek apik sing hade. Urang meuli di pasar ge tah hayam-hayam hayam potong sing hade nu motongna saha mun dek apik. Sebab aya kieu dongengna, dongeng teh pan lain dongeng sambarangan ieu mah hampir kanyahoan ku kabehan. Tukang ayam potong meuli 100 misalna. Ah, nu paeh 10 dipotong bae pan Pan eta teh geus lain rahasia kos kitu. Jambung rugi pan. Meuli 100 paeh 10 atuh mana untungna. Mantak dihejikeun bae geus ulah loba omong lah. Meuncit teh ge peuting ieu, cara nu ngajual beusi ti peuting. Dijual mah nya jual beli transaksi ti peuting. Mantak Gusti Allah ngaulahkeun ge jual beli ti peuting penuh kecurigaan-kecurigaan. Ieu mapan tukang besi tadah ti isa datang ka subuh. Beurang mah malah masa daek na peuting cek nya ieu nu loba mah. Sakali datang satruk, dua truk, ti peuting transaksi lagi. Malah malah udah kurang sedikit mah udah nggak apa-apa, halal aja. Waduh, pokoknya juga anu barang haram. Udah kurang sedikit mah udah halal aja, kita saling halalin ya. Iya udah tolong udah coba eta. Pokoknya nggak jual nang maling. Nah eta geus kumaha eta transaksi model kos kitu. Gusti Allah. Nah ieu ge pepencitan model kos kitu. Sing hade urang deuk apik. Mentak datang ka kuari teu pati beuki teh kula mah kata ka hayam-hayam negeri. Sebab almarhum abah asal hayam negeri embung. Asal hayam negeri embung. Henteu almarhum abah mantak kula ge nurutan. Nurutan kula ge kecuali nu gede daek teh mah. Kula ditanya abah eta kunaon emang hayam negeri kumaha? Henteu kumaha sih sakieu dengan eta we. Lamun urang nu meuncit daek tapi lamun nu di pasar embung. Tah diturutan. Ulah embung bae, embung mah tuh teh eta dongengna kos kitu tah. Meuli 110 dipencit bae malah mah malah aya anu ti peternakan nu dipiceun dipulung ku nyana dipencitan dibawa ka pasar. Atuh pa di urang ngadahar bangke. Mentak salat ge Allahu Akbar ceceklekeun kos aya ge. Eta gara-gara nama tah. Dahar kos kitu tah. Sehingga hade tah ieu tah kadaharan. Masya Allah. Eta lain rahasia. Lain rahasia tah kos kitu teh. Entak sing hade urang mulai ndek ka Allah diapikan ku urang. Daripada urang ngadahar menang mencit hasil ti batur ti pasar maningan meuli gabus siem nu gede. Atuh cenah kieu teh leuwih mahal. Atuh atau meuli bandeng sepuguh tah mah ngeunah daripada nu can jelas. Ieu keur carita apik hayang memperbaiki ibadah urang supaya mantep ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ulah nuturkeun mayoritas, cek tadi ge nuturkeun mayoritas mah wa in tuti aktsara man fil ard yudillu. Mun anjeun Muhammad nuturkeun suara mayoritas, mun anjeun nuturkeun suara-suara kafir Mekah secara mayoritas lobana manusia eta keur khusus baheula. Kuari suara-suara kafir mayoritas di urang teh kapan suara kafir. Kuari teh ieu teh anu keur menggebu suara perekonomian Yahudi kafir di Indonesia. Urang teh geus teu bisa make takrib. Kuari teu bisa make takrib ye kuari ye urang make takrib teu bisa, make Fathul Muin geus teu bisa. Hanya perorangan doang urang antara urang jeung urang secara nasional geus teu bisa sebab nagara urang na nagara nu dikuasai ku kafir. Naudzubillah min. Ya, tinggal urang memperbaiki diri. Fakulu mimma dzukira ismullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Wa ma lakum wallahu.